Euy, asa dosa kamari ka si emak. Nyokot beas bari tuh kebeneran si emak ah, urang sampeurkeun rek minta hampura. Tah geuning aya emak. Mak, sehat? Alhamdulillah, iraha datang. Tadi bukan Teu jeung barudak. Barudak mah itu pan sarakola. Oh, lain mak. Jang teh rek minta hampura ka emak. Naha maka rek minta hampura apan can waktuna lebaran ayeuna mah. Nya, jang teh kamari poho nyokot beas ti emak da barudak can dalahar. Astagfirullahaladzim. Har, ari ujang nyokot beas ti mana pan emak ge teu boga beas. Astagfirullahaladzim, nah ari kamari imah saha atuh? Sugan teh imah emak hanas nyokot beas ti imah teh. Ah, boa-boa maneh mah. Edi meureun ngabangsat atuh ari kitu mah. Nyokot ti talon batur. Ah, atuh syukur ari kitu mah. Itu da empeng aya keneh ngagehan emak ari emak teh boga beas mah. Heeh, ari kitu mah syukur atuh. Meureun emak boga keur isuk.